بين كتفي علامة، بين كتفي علامة، ختم الرسل الكرام، ختم الرسل الكرام. بين كتفي علامة، بين كتفي علامة، ختم الرسل الكرام، ختم الرسل الكرام. بين كتفي علامة، بين كتفي علامة، ختم الرسل الكرام، ختم الرسل الكرام. بين كتفي علامة، بين كتفي علامة، ختم الرسل الكرام، ختم الرسل الكرام. أشرق البدر علينا، أشرق البدر علينا، واختفى بدر التمام، واختفى بدر التمام. مثل حسن ما رأينا، مثل حسن ما رأينا، في العراقين وشام، في العراقين وشام. بين كتفيه علامة، بين كتفيه علامة، ختم الرسل الكرام، ختم الرسل الكرام. بين كتفيه علامة، بين كتفيه علامة، ختم الرسل الكرام، ختم الرسل الكرام. ربي فاجعل مجتمعنا، ربي فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام، غايته حسن الختام. واعطنا ما قد سالنا، واعطنا ما قد سالنا، من عطاياك الجسام، من عطاياك الجسام. بين كتفيه علامة، بين كتفيه علامة، ختم الرسل الكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ المؤلف العارف بالله الشيخ عبد الرحمن الأحضري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البديع الهادي إلى بيان محيا الرشاد، أمد أرباب النهى ورسما، Bismillahirrahmanirrahim. Aqulu ibtada bil basmalah. Ay bismillahi la bi ghairihi ar-rahmani ay al-mun'imi bi jalailin ni'am, ay usuliha ka ni'matil wujudi ba'dal adam ila akhirih. Ar-rahim ay al-mun'im bi daqaiqiha ay furu'iha kal jamali wa kasratil mal ila akhirih. U'allifu hadzal kitab atau u'allifu hadhil mandumah, nganggit kaula kana ieu kitab anu dinadhamkeun anu dinamian ku kitab Johar Maknun, ngamimitian kana kitab Johar Maknun dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah anu maha kasih sayang, maha pemurah, maha kasih sayang. Anu makna Ar-Rahman sakumaha anu tos ditakrir dina muqaddimah bismillah ay al-mun'im bi jalail ni'am, Allah anu masihan nikmat kalawan nikmat anu ageung. Seperti nikmat kurang ayeuna di alam dunia sabada
teu aya dataina orang mah teu aya kari-kari diayakeun ku Allah. Itu nikmat. Nikmat yang terbesar yaitu saat kita dilahirkan dalam keadaan Islam. Dugikeun kain Islam jeung nikmat sempurna adalah wafat dalam Islam. Ar-Rahim ay al-mun'im bidaqaiqi ay furu'iha. Ajengan musonif ngamimitian kana ye kitab Johar Maknun dengan mengucap basmalah elatna atau rahasiahna tingalina syarah ittidaan bil kitabil azizi karena mengikuti kitab Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim 30 juz 114 surat itu dimimitian ku bismillahirrahmanirrahim yaitu dina surat Al-Fatihah. Bahkan mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu bismillah itu adalah ayat setiap surat. Ayat setiap surat kecuali surat Baroah. Sehingga dinamakan surat maca surat Ikhlas bismillah heula, maca Fatihah heula. Hiji iktidaan bil kitabil aziz. Kedua wa amalan bi khabari kullu amrin dhi balin la yudau fihi bi bismillahirrahmanirrahim bahwa abdan setiap perkara dhi balin ay halin yuhtammu bihi syar'an, setiap perkara setiap tingkah anu dianggap penting ku syariat Islam, anu dianggap penting ku agama teu mimitian ku bismillah pawa abtar lir sapertikeun hewan anu abtar putus daya buntutan. Maksudna sakumaha para ulama mufassirin, ulama muhaddisin daripada pawa abtar atau fi riwayatin pawa abta wa fi riwayatin pawa adam wal makna ala kullin naqisul khairi wa qalilul barakah. Simpulna setiap perkara anu bagus cek agama teu dimimitian ku bismillah mangka itu kurang kabagusanana jeung saeutik kaberkahanana. Sedengkeun dina ngaran kitab atuh hayang loba kabagusanana, loba hayang gede kaberkahanana. Begitu pula urang ngaji. Tujuan dunia pi akhirat hayang loba kabagusan, hayang barokah. Ilmu dengan manfaat barokah nuletik bakal jadi gede. Sehingga mulailah dengan bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin cek dina hiji riwayat ma kullu kalamin la yubda'u fihi bilhamdulillah bahwa ajtam. Setiap ucapan teu dimimitian ku lapad alhamdulillah mangka ajtam sami maknana mah ay qalilul khairi wa naqisul barakah, maksudna mah kurang kaberkahanana saeutik kabagusanana. Lalu bagaimana dalam satu hadis tadi nyaritakeun dimulai ke bismillah, hadis yang lain dimulai ku alhamdulillah. Wala ta'adzura fil amali bil hadisaini. Tidak sulit untuk mengamalkan dua hadis. Mana dua hadis? Hadis tadi pertama ngamimitian ku bismillah, lalu ku alhamdulillah, teu sulit dikumpulkeun bae. Ngamimitian ku bismillah ibtida hakiki, ngamimitian ku alhamdulillah ibtida idhofi. Nganggit kaula kana ieu kitab Johar Maknun dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim nyuhungkeun dimampukeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala bari hayang dibarokahkeun ku barokah nyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahil badi'il hadi ila bayani mahya'ir rasyadi. Sadacan ngabahas makna lapatna heula. Alif lam dina lapat alhamdulillah sakumaha tos malum kamari dina samsia dina ukudul jumat.
yaitu benang alif lam lil istighraq, benang alif lam lil jinsi fi dimnil afrad, benang alif lam lil jinsi fi dimni ba'dil afrad, benang alif lam lil ahdi dhihni. Upami ngajumlahkeun kana lam lillah, lam dina lapan lillah na hiji, lam lil milki dua, lam lil istiqaq katilu, lam lil ikhtisas tilu. Berarti opat wajah alif lam dina lapan alhamdu kali tilu wajah lam dina lapan lillah, opat kali tilu jumlah 12 wajah ngalugoh alhamdulillah. Upami aya menyebutkeun dengan salapan berarti secara singkat. Umau pami nyebutkeun salapan kieu hungkul alif lam dina lapan alhamdu alif lam lil jinsi, kadua alif lam lil istighraq, katilu alif lam lil ahdi dhihni tilu kali lam dina lapan lillah tilu, tilu kali tilu jumlah salapan. Nah jadi andai kata menyebutkeun salapan wajah bener, menyebutkeun 12 wajah bener. Ngan pedah aya 12 wajah mah ditafsir tina lil jinsi aya dua, aya lil jinsi fi dimnil afrad, aya lil jinsi fi dimni ba'dil afrad. Hakikat nama kitu-kitu kene. Ngan di antara lugah anu 12 wajah eta anu paling utama ngamakna anana saur ulama alif lam lapan alhamdu jadikeun alif lam lil jinsi, lam dina lapadillah lil ikhtisas. Engke utawi jenis puji iku tangtu kadue Allah. Itu paling utama. Mubtadaun bila jinsin urifa. Alhamdulillah jenis puji, baik itu puji qadim alal qadim, mujina Allah kana datna saur Gusti Allah la ilaha illa ana, teu aya pangeran kecuali aing cek Allah, fa'budni ibadah sia ka aing. Eta qadim kal qadim, Allah ngalam kana datna Allah. Kadua puji qadim alal hadis, mujina Allah ka makhlukna saperti muji Allah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mujina Allah ka para nabina, mujina Allah ka para rasulna, bahkan memuji Allah ka para aulia. Ala inna aulia Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Pujian Allah. Puji qadim alal hadis dua. Katilu puji hadis alal qadim, yaitu muji makhluk ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala, seperti orang subhanallah, alhamdulillah, termasuk la ilaha illallah. Kaopat puji hadis alal hadis ngalem makhluk Allah ka makhluk Allah, kayak orang ngalem ka sasama, seperti cik santri ka santri mangeta mah bageur taat aturan rajin, eta hakikat nama ngalem ka Allah. Alhamdulillah, jadi anu dikumpulkeun dina bait qadimun li qadimin, qadimun li hadisin, hadisun li qadimin, hadisun li hadisin. Puji qadim alal qadim, muji Allah kana datna. Puji qadim alal qadim, muji Allah kana datna. Puji qadim Alhamdulillah, segala puji khusus hanya untuk Allah.
Ayeuna ngaran alhamdu puji lugatan, aya puji cek lugo, aya puji cek istilah, sakumana syara alhamdu lugatan wa sana'u bil kalam alal mahmudi bi jamiri sifatihi. Ngalem ku ucapan kanu dipuji seperti orang nyebutkan alhamdulillah dengan nyebutkan sifat-sifat anu bagus seperti Allah ta Rabbil Alamin, Allah ta Rahmanir Rahim, atawa orang muji eta maja Zaidunil Fadilu, datang ki Zaid anu istimewa, al hadi ku anu cerdas, eta ge muji cek luga mah setiap-tiap ngalem ku omongan nyaritakeun sifat-sifat baikna itu muji ngalem. Aya puji cek istilah fi'lun yunbi'u an ta'zimil mun'imi bisababi in'ami, perbuatan. Nah kalimat perbuatan ieu baik perbuatan ucapan ku lisan atau perbuatan ku pagawean anggota badan ataupun ku kerteg hate. Jadi fi'lun sawaun kana qaulan aw amalan bil arkan, perbuatan, ucapan, tingkah laku, keyakinan anu muncul ku ngagungkeun ka Allah anu masihan nikmat bisababi in'amih, ku sebab Allah masihan nikmat. Urang ngalem ka Allah cek lisan alhamdulillah eta muji ka Allah. Pagawean urang dipake ibadah ka Allah, pake ngaji itu ge muji ka Allah. Atau ku hate urang kertek hate urang alhamdulillah itu ge muji ka Allah. Di fi'lun dirinya lain ku perbuatan fisik unggul, fi'lun sawaun kana dalikal fi'lu qaulan bil lisan, baik ucapan dengan lisan atau perbuatan ku anggota badan urang atau ku nyata keyakinan hate urang. Kertek marfudun bil jinan. Anu tadi disebutkan bahwa puji cek luga as-sana'u bil kalam, cek istilah fi'lun yunbi'. Nah, upami muji mah cek istilah fi'lun yunbi'u an ta'zimil mun'im bisababi in'amih, eta upami ku syukur mah kakarak makna syukur cek luga. Jadi tahapan syukur lebih tinggi daripada tahapan puji. Wa makna syukri lugatan huwa makna alhamdi istilah. Makna syukur cek lugo adalah makna puji cek istilah. Ngan peda di ibdalil lafzil hamid bisyakir. Jadi berarti setiap tiap puji cek istilah mangka cek syukur mah kakarak makna cek lugo. Naon ngaran syukur cek lugo? Ucapan, perbuatan, keyakinan anu muncul ngagungkeun ka Allah. Nah eta ngaranna syukur. Disebut puji cek istilah, disebut syukur cek lugu. Lalu naon ngaran syukur cek istilah? Wastilahan sarful abdi jami'a ma an'amallahu bihi alaihi ila ma khuliqa li ajli. Nasorkeun hamba kana sakabeh nikmat Allah. Sakabeh nikmat Allah anu dibikin ka urang ditasarufkeun pake keibadah karena Allah. Urang dibere badan urang pake ibadah ka Allah. Urang dibade sehat, kesehatan urang dipake ibadah ka Allah. Urang diuji ku sakit urang dipake sabar, itu berarti li ajli. Dibere harta ditasarufkeun kana jalan dipikaridho ku Allah, pakai nyata zakat, pakai sodako, pakai infak, pakai ngabantu fakir miskin, janda jompo, yatim, duafa, orang-orang kena bencana. Harta anu digunakan di jalan eta berarti dipakai syukur ke Allah. Sedangkan Allah geus janji la in syakartum la azidannakum. Demi Allah, jika kalian bersyukur terhadap nikmat Allah, maka pasti Allah ditambah. Tadi semua yang diberikan oleh Allah kepada kita maka digunakan untuk ibadah kepada Allah, semata-mata mencari ridha Allah, maka itu disebut syukur cek istilah.
sifatna Allah al-badi', disifatan ku musannif al-badi'. Nah, lafaz al-badi' ieu disebut bade bara'atul istihlal, tingali ditungtung tu di luhureun bet amad da arbaban nuha. Wa fi dzikril badi'i wa bayan, nutur lafaz al-badi jeung lafaz al-bayan tu al-badi ilhadi ila bayan. Di muqaddimah ajengan musannif menyebut lafaz al-badi jeung menyebut lafaz bayan, ieu disebut bade bara'atul istihlal. Naon ngaran bade bara'atul istihlal? Wahia ayyadhkurul mutakallimu fi awwali kalamihi ma yush'iru bi maqsudihi. Ngaran bade bara'atul istihlal itu adalah si mutakallim nyebut di awal kalamna, nyebut lafaz anu mere nyaho kana maksud. Nah, ayeuna di awal kalam nyebut al-badi jeung bayan, mere nyaho kana maksud ieu kitab rek ngajelaskeun ilmu badi ilmu bayan. Seperti dina sulam alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri di arbabil hijab. Nataij jamak natijatun nataij. Oh dina mantek ieu rek ngajelaskeun natijah. Bade bara'atul istihlal. Atawa dina sakamari ngajina kudul juman qalal faqiru abidur rahmani alhamdulillahi alal bayani. Lapat al bayan itu bade bara'atul istihlal. Jadi setiap si mutakalim, ai mutakalim mah ima tukang khutbah ceramah, wa ima orang ceramah di pernikahan, wa ima mutakalim mah nyata pengarang kitab. Di awal kalam nyebut lafaz anu mere nyaho kana tujuan, seperti rek ngabas pernikahan alhamdulillahilladzi ahallan nikah, atau seperti rek ngabas tentang ibadah haji jeung umrah alhamdulillahilladzi aujaba lana al-umra alaina hajj wal umrah. Atau ayeuna di bulan Rajab rek ceritakeun tentang Isra Mi'raj dina muqaddimah alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihil mustafa lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Berarti ieu kiai rek ngabas tentang Isra. Nah eta ciri sebagai manusia ahli ngaji bade bara'atul istihlal. Allah subhanahu wa ta'ala al-badi' anu menciptakan. Nah al-badi' yang lina sarah dina hasya ayat nasara Muhammad Rajuddin Abdul Salam menciptakan tanpa contoh, ngadamel tanpa contoh. Seperti Allah nyeunai jeung bumi teu nyontoh ka saha. Bener al-badi', Allah yang menciptakan sesuatu yang antik. Antik ya karena teu aya contona. Bari sifatna Allah teh al-hadi ila bayani mahyair rasyad, anu nuduhkeun kana jalan anu jelas. Allah anu nuduhkeun kana jalan anu pertela, yaitu adalah agama Islam. Nikmat besar lahir dalam keadaan Islam, hidup bersama agama Islam, dan sempurna nikmat ketika wafat di dalam Islam. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Amada arbaban nuha wa rasama samsal bayani fi suduril ulam. Amada yaitu makna amada imdad. Al-imdad yaqta'ul madad wa huwa az-ziyadatu fil khair. Al-madad tambah-tambah kebaikan. Allah subhanahu wa ta'ala anu menambah kabagusan arbaban muha ka para ulama anu ngabogaan akal sampurna. An-nuha jamatina nuhyatun wahyal aql. Kunaon akal disebut nuhyah li annahu yanha 'anil fahsya wal munkar kama fit tafsir. Daya dina sarah. Disebut akal itu nuhyah karena akal
itu yanha 'anil fahsya wal munkar, mencegah tina perbuatan keji dan munkar. Beda jeung nafsu. Nafsu mah ya'muru bil fahsya, hayangna keji, dolim, munkar, maksiat. Upami akal anu sampurna yaitu akal anu mencegah tina perbuatan fahsya wal munkar. Sehingga Allah Subhanahu wa taala anu menambah kebaikan arbaban muha ka para ulama anu ngabogaan akal sampurna. Waros sama syamsal bayan, satracan makna bahas lafaz sebagaimana takdiran tadi. Syamsal bayan idopat malapad samsu kana lapad al bayan disebut idopat musabbah beh kana musabbah anu takdirna waros sama ilmal bayani alladhi huwa kasamsi. Allah Subhanahu wa ta'ala netepkeun ilmu bayan bagaikan matahari fi suduril ulama, di dalam hati-hatinya para ulama. Jadi disarupakeun ilmu bayan kana matahari dina wajah sabanan bijami anna kulan minhuma yadharu bil ghaib, dina jihad jami atau wajah sabah pada menjelaskan yang lain. Poek mongkleng buta rajin tipe tinjol mata poek jelas, semuanya jadi jelas. Begitu pula ngaji tafsir, ngaji hadis sulit, tapi dengan paham ilmu bayan jelas. Oh iya teh makna majad ieu, oh iya teh makna hakikat, oh iya makna majad, kanyahoan kitu tuh ilmu bayan. Iya kadang-kadang loba ngaco na jelema zaman kieu nafsirkeun Quran jeung hadis teu ngaji ilmu bayan-bayan aja. Akhirna ngaco jadi aliran sesat. Hiji tah tasbih berarti dina samsal bayan didinya idopat lil bayan, idopat nya eta idopat samsu kana lapat al bayan, idopat musabah kana musabah, maka disebutkeun tasbih balik. Kumaha tasbih balik dina jarmat mungkin payun wa ablagut tasbih ma minhu wajhun wa alatun yanihi ma'urib. Disarpakeun ilmu bayan kana matahari dina pada ngajelaskeun mimma yadbirogan ngajelaskeun kanu saja. Ilmu bayan ngajelaskeun kana makna-makna anu sulit, matahari ngajelaskeun kana perkara anu teu jelas. Ditutur musabah anu disarupakeun mana al bayan jeung musabah beh ge aya asam su dibuang para bot tasbih jeung wajah sabah maka disebut tasbih balik. Sampai sareng bahasa di Bazanji anta syamsun anta badrun anta nurun fawqan nuri anta iksiru wa ghani anta misbahu suduri. Anta samsun, engkau Rasulullah bagaikan matahari. Anta badrun, engkau Rasulullah bagaikan bulan purnama. Jadi tasbih balik. Hiji, dua. Dina lapad samsal bayani bisa jadi istiarah tasrihiyah asliyah. Di mana menangna? Karena nu dimaksud lapad samsu itu adalah qaidah ilmu bayan. Karena gimana nak? Waros sama samsal bayan. Allah Subhanahu wa taala netepkeun qaidah ilmu bayan bagaikan matahari. Jadi samsa ay qaidah ilmil bayan. Qaidah ilmu bayan bagaikan matahari. Berarti lapan samsun jadikan istiarah. Tinggal lapan samsun. Lapan samsun teh isim jinis. Sedangkan di mana-mana istiarah berjalan dengan isim jinis disebut istiarah asliyah. Tangkeun dina samarqandi. Al-faridatu saniyatu in kana al-mustamlu isma jinsin ay isman ghairu mustaqim fal isti'aratu asliyah. Atawa anu cek dina qaidah fa in jarat bi masdarin au jamidin asliyatan wa tamid. Apabila istiarah
istiarah berjalan dina masdar jeung isim jamid maka disebut istiarah asliyah. Sarekeun samsu di dalam isim jenis. Samsu, qamar isim jenis, asad isim jenis, maka berarti istiarah tasriyah asliyah. Takriran anak sakumaru tadi kantun baca jang Kuzwini. Wa tasbihuhu ayyuqala subbihat wahidatu ilmin bayani bisyamsi bijami anna kullan minhuma yadharu bil ghaib subbirat musyabbah bin wa huwa asy-syamsu wa kutiba minhu musyabbah wa huwa al-qa'idah wasmu'ira allati tadullu 'ala al-musyabbah bil musyabbah ala sabilil majazil lughawiyyil mufradi bil isti'arati at-tasrihiyyah bil asliyah at-tahqiq disarupakeun qaidah ilmu bayan, qanun ilmu bayan, dobit ilmu bayan disarupakeun kana matahari. Dina pada naon bijami anna kullan minhum yadru bil ghaib dina wajah sabab pada menjelaskan yang lain, ngebrehkeun anu sejen. Mataharinya jelaskeun anu poek jadi caang dengan datangna matahari. Ilmu bayan menjelaskan mutlakul kasbi, bisa ngajelaskeun lapat anu sulit ngamanaan asobiahum jadi di mana anami jaa rabbuka jaa amru rabbika. Bayan ilmu bayan anu berguna ditutur musyabah be anu disarupaan yaitu lapat samsu dibuang anu musyabah disebut qaidah da aya qaidah ilmu bayan lapat samsu. Disdarakeun lapan nuduhkeun kana musabah be samsu kana musabah lapan qaidah netepan kana majaz lugawi mufrad bil isti'arah tasriyah asliyah takifiyah disebut majaz kullu kalimatin mustamalatin fi ghairi mawdi'at lahu ya'raqatin ma qarinatin mani'atin an iradati anu ceuk qaidah majazuhum disebut lugawi sebab majaz teh asalna dibagi kana opat. Sakumaha hakikat kan opat. Hakikat lugawiyah, hakikat syariah, hakikat urfiyah urupan aman, hakikat urfiyah urupan fasal. Begitu pula majaz. Majaz bagi aya majaz lugawi, aya majaz syar'i, majaz urfiyah urupan aman, majaz urfiyah urupan fasal. Kilahuma syar'iyyun aw lugawi sebab dina majaz ahli bayan dimaksud majaz lugawi berdasarkan qaidah wa hiya majazun disebut mufradna dina majaz juga mufrad sebab dina majaz lugawi tadi dibagi aya majaz juga mufrad aya majaz lugawi murakab anu dina bed qad yaji'u mufrada wa qad yaji murakaban fal mubtada mufrad bil isti'arah. Nah, disebutkan istiarah sebagaimana mufrad dibagi aya mufrad mursal aya mufrad istiarah tergantung alaqah. Lamun alaqah nak teu musabahah maka disebut majaz mursal sebab di lima alaqahna musabahah antara qaidah ilmu bayan jeung samsu teh bijami anna kullam minhum yadharu bihil ghaib munya alaqah teh musabahah di mana-mana istiarah anu alaqah musabahah maka disebut istiarah fa in takun ulqatul disebutkan tasrihiyahna sebab ditutur musabah dibuang musabah di mana-mana istiarah ditutur musabah dibuang musabah maka disebut istiarah tasrihiyah cek qaidah. Disebutkan asliyahna di dieu ku sebab mana istiarah lapan samsun isim jenis di mana-mana istiarah berjalan isim jenis atau masdar maka disebut
disebut istiarat tasriyah asliyah anu cek nama samarqandi in kanal musta'aru isma jinsin ay isman ghairu mustaqin bal isti'aratu asliyatun cek yor maknun wala beduin beres hiji dua tah tasbih balik istiarat tasriyah asliyah tilu dina samsal bayan bisa jadi dina samsal bayan aya istiarah bil kinayah jeung istiarah takhliliyah di mana dasarna lapan samsal bayan bisa jadi istiarah bil kinayah ditingali tina isnad waros sama samsal bayan isnad tegetkeun isnad dina be naon ngaran isnad al hukmu bisalbi awil ijabi isnad. Nah isnad na lapan samsu kana lapan al bayan isnad badan akli matahari ilmu bayan kalimat matahari ilmu bayan itu isnad badan akli da matahari mak lain kana ilmu bayan biasana matahari mak nempelna selalu jeung nahar siang. Nah kari-karinya isnadkeun samsu kana lapan al bayan berarti termasuk kana isnadu sya'ila ghairi mahwala ngaisnadkeun hiji perkara kana lain pikudueunana dan isnadna samsu mah asalna kana naon nah sanes kana al bayan sedangkan cek qaidah di mana aya isnad majaz akli mangka sok aya istiarah bil kinayah di mana aya istiarah bil kinayah mangka sok aya istiarah tahliliyah walaupun engke dina Samarqandi disebutkeun ieu qaidah hanya qaidah aglabiyah atau cek kudul juman hanya qaidah aglabiyah karena macet dina ambatar Rabiul Bakla istiarah bil kinayah. Nah, otomatis di mana-mana aya istiarah bil kinayah dirinya aya istiarah takhliliyah bahwa cek khayali Imam Sakaki ilmu bayan itu ada matahari bagaikan mataharinya siang yang bukti yang fakta. Jadi sabaraha berarti aya tepat tos takdirna tadi atas hiji tasbih balik dua istiarah tasriyah asliyah tilu istiarah bil kinayah kaopat istiarah tahliliyah. Nah aina fi suduril ulama sudur jamak tina sodrun ai sodrun teh dada nu dimaksud di dieu lain dina dadana ulama dina hatena ulama jadi netepkeun Allah kan ilmu bayan bagaikan materi fi suduril ulama di dalam hatinya ai latifah lelembut atau hatina para ulama jadi sudur asal makna mah anggota khusus yaitu dada nu dimaksudkeun qulub berarti kalebet kana majaz mursal min itlaqil mahal wa iradatil hal nu dicapkeun mah tempat urang Ciamis mahal dada nu daratkeun mahal anu manggon dina dada yaitu hate utliqas sudur alladhi wal mahal wa urida bihi al qulub alladhi wal hal majajan lugawiyan mufradan mursalan min itlaqil mahal wa iradatil hal warasama samsal bayani fi suduril ulama jeung netepkeun Allah subhanahu wa ta'ala kana ilmu bayan bagaikan matahari dina hatena para ulama begitu pula mudah-mudahan Allah netepkeun deui ilmu bayan kana hate urang amin ya rabbal alamin. Fa absaru mu'jizatal absaru tinggalina salah aqulu alfa'u tafriyatun pak dengan lapat absaru itu pak tafriyah sedangkan naon dhabitna qaidah pak tafriyah ayyakuna ma ba'dal fa'i makluman mimma qablaha aw natijatan lah lapat anu sabada pak mana absaru kudu maklum tina sameme kudu maklum tina rasama samsal bayan atawa ngajadi natijah tingali ku anjeun tadi rasama samsal bayan aya sabaraha majaz tadi opat berarti dina ketabsoknya ayat tafsiran jadi opat pertama jadi itu kullama rassamallahu ilmal bayani alladhi
bayani wa kasamsi fi sudril ulama la absar mukjizat Al-Qur'an. Jadi itu nyata tasbih balik. Kullama rasamallahu samsal ilmal bayani alladhi wa kasamsi. Tasbihna tak balik. Maka la absar mukjizat Al-Qur'an. Lakinil muqaddam haqqun fatalika dari hiji. Dua. Di luhur tadi menanam istilah asliyah. Mungkin kieu yang khusus ini kullama rasamallahu ta'ala qaidata ilmil bayan allati hiya kasamsi kakarak la absaru mukjizat Al-Qur'an wadihatan bisatil Qur'an lakinil muqaddam hakun fatalika dari dua tiluhuran katilu istiara bil kinayah berarti sami kullama rasamallahu ta'ala. Nah, tadi di luhur isnadna samsa teh kudu kenal bayan kudu nama kana naon kana anak maka jadi istiara bil kinayah berarti tapriyah anu katiru jadi istiara kinayah bahasana kullama rasamallahu ta'ala